Pamitra kaum dangu, wilujeng tepandang deui sareng acara matuh dongeng enteng. Mang Jaya nuju ngahanca carios nyambung judulna Cipanon Ilung, ayeuna urang teraske dina bagian ka-18. Para mitra kaum dangu, kasugri kaum dangu sadaya Mang Jaya ngahaturkeun rebu nuhun laksa ketika binahan, mudah-mudahan urang salamina aya dina ginanjar ka wilujengna. Langkung saur bahe carek dina mang dongeng keun ieu dongeng kirang geumakeun hapunten para mitra. Mangga wilujeng ngadangukeun carios nyambung judulna nyaeta Cipanon Ilung. Upami telepat dongeng nalika urang paturai teh harojali laporan ka patulisi yen ka imahna kadatangan ku anu ngaran pilijeng saeje deui para mitra. Pilijeng suha, mangga urang lajengkeun para wargi sadaya. Kumaha tindakan bapak kulisi harita? Mangga urang sami-sami bandungan wae wilujeng ngadangukeun. Mitra kaum dangu, harita teh para wargi sadaya kulisi tulunanya Kak Rojali. Iya, Teteh Jang. Nanyaan atawa misi nyalahan gitu ta mangwa. Kamari tengah dinten sumpingna teh pak kulisi sareng leres sareng teu nama. Dimana kirang terang mar gitu apa sehari ini sareng suah teh pemi bapak palai uningan malah kum saya tepanganat pun ini. Ya ada gitu ge atuh. Tentu kumang ngerti tepungan kan ini ujang. Polisi mere putusan kabal area yen eta babadanian rek ditunah hula sekedeng sabab rek nyelang nepungan mausih pikir nanyakin urusan semah nubua antea. Tapi para sesepuh sajian usul yen rek milu nepungan kama usih akhir nama bring ngajug-jug ka imah mausih Rojali dibarenganku polisi lumpang panggilana. Barang jual ka imah mausih nyampak teh pribumi keur ngadaweung bari ngabulaeh nyupah puguh we meni ngajengho sabab kaget nempo jalma loba anu datang ka imahna bari ngiringkeun Rojali. Ae aya naon ieu teh Pak Ici bari ngaleut ka imah nini? Palangsian si Rojali tas ngalakukeun teu puguh uni meureun meni ngabring ka darieu ceuk mah usih bari nitip ka polisi. Muhari kata karek jol reg polisi eureun pok nyarita sopanaker. Kan ini mugi teh janten renat gali reh nasim kuring sapara kanca ngahaja nepangan ka dieu aya priyogi kan ini nani ulah rewas da teu aya maksud nu matak rewas sakadar bare tumaros wungkul nya mangga atuh ari kitu mah mangga atuh calik di lebet Pak Ici mah usih pindah diukna sup kulisi jeung Rojali katepas dituturkeun ku sawatara jalma nu hayang nyaksian. Museje narantung di buruan da imah ma usih teleutik moa cukup mun kudu ngasupkeun jalma sakitu loban. Aya naon kitu Pak Ici meni rareuwas? Sabab diulah-ulah ge nini mah tetep wae reuwas da puguh kadatangan tamu tumorojong tanpa larapan. Kieu nini. Tadi teh Jang Rojali cacarita ka simkuring.
Yen kamari ayah tamu duaan cenah ka dieu. Naha leres atawa pindah nini? Polisi ngamimitian umanya, panon mencerong kama usi. Ih, sumuhun telepat, Pak Ici. Kamari ka ayah tamu duaan nya tara majang ili jeung Jang Suha. Naha aja cenah badana panon pun anak cenah nangis. Da puguh teu arai geu aya pani dieu teh aduh nyamaruli deui we da teu lami di dieuna teh. Oh, jadi kitu. Naon bae nu diobrolkeun ku eta dua jalma teh? Ni. Polisi panasaran hayang nyaho kana obrol-obrolanna. Susuganan aya gunana keur maluruh eta dua bangsa. Ma usih teu panjang mikir, dak-dak nyaritak dicaritakeun kabeh. Kaen kaliwat ku singa Bandung yang kalayan daria. Bari teu weleh gogo deg atawa ku mecre. Sanggeus mah usih rengsek cacarita pok de kulisinanya. Teh, ari bungkusan kau bisar ni tos dibuka tawad acan ini? Teu acan sabab nini teh inget wae kana amanatna yang bungkusan teh kudu ditepikeun ka nyisar mi cenah kitu. Jang tenang, mak teh moal cidra kana amanat sabab dititipan barang teh berat. Kudu tepi kanu hakna kalayan ulah aya nu kurang atawa rusak tah kitu Pak Ici. Da bari naon atuh? Upami nini teh kaabotan kitu geunya. Eta bungkusan saya dibuka we ayeuna. Sim kuring hoyong terang naha naon lebetna. Sabab penting tadi aya kajadian mata kaget. Haji Bana jeung kuring kapalingan. Barang-barang nu jadi korban nyatana duit jeung emas. Taina oge sim kuring rek maluruh bangsatna sarta sim kuring curiga ka ilah jeung Suha. Cek polisi bangun asa-asa teu wani ari maksana. Sumuhun Pak Ici nini oge uninga yeun meungit tadi teh aya kagarongan. Atuh sajabana ti kitu teh. Nini oge terang yeun ili jeung Suha teh buronan. Tapi ari kana amanatna mah nini teh teu wantun ngaganggu bising dosa. Keun bae urang tepikeun kana bohagakna. Teh kitu rek ieu ge kumaha engke we. Cang Ici. Nyari kitu mah teu sawis bio. Sini kuring mah teu samaksa. Tapi kumaha upami naroskeun amanat bisarmi nang kawidian? Ih, cantos we Pak Ici da moal aya rugalna upami bade ka Bandung mah pirari we jalan Sunda. Teu tebih cenah ti parapatan kareta api. Hartos nama caket pintu kareta mun anak teh. Rupi di ditu nampak di Den Sugana. Bumina sisi jalan moal sesah milari tak itu Pak Ici. Cek mah usih tatagna kerat teu asa-asa merangkeunana. Nuhun atuh nini, keun kemah masa saya bade ka Bandung. Ayeuna mah permiosila sim kuring bade badanten sareng sesepuh sanesna. Mun kana katerangan nu dipasikeun ka nini, ku nini. Polisi terus amitan bring sararea baralik deui ka balai desa rek nguruskeun babadamian ari Rojali jeung Mausih harita teh. Ngahalangan ngaharuleng bangun bingung lila-lila Mausih nanya ka Incuna. Ujang nini mah reuwas jeung pahura naha moal naon-naon kitu jeung deui naon sababna ujang make bebeja ka Pak Ici. Mula moal naon nini sabab urang mah membantu ka pamarentah dina raragana waktu jahat nini tadi teh Pak Ici ngariung di desa ngabadamikeun bangsat ari ilih jeung Suha teh kasebut-kasebut ngaranana lantaran gitu abis teh inggis bisi urang disangka saengko jeung bangsat nini tak kitu. Cek Rojali capetan naker jika kolot teh ngomong nate. Punya kajian ari moal naon-naon mah tuh. Tapi kumaha perkara bungkusan keur inung hideup teh. Ngamuhal matak naon-naon kitu ujar. Ah, moal murni ini dah Pak Ici geun teu maksa sangka dibuka. Tamang engke urang buka paling mah ngaralugina. Jawab Rojali. Syukur atuh ari kitu mah. Saterusna para wargi sadaya. Mausih ngobrol harita teh. Lain-lain jeng Incuna nu dicaritakeun teu anger. Sakapeung perkara Bisarmi jeng Karta, sakapeung perkara Suha jeung Ili. Malah mah ngeunaan kajadian penting tadi oge diobrolkeun ku Rojali. Sabab manehna nyaho meunang beja ti kolot-kolot mun ngarobrol. Ari balai desa harita teh para mitra kulisi keur rame bareng ngarebadani jeung babaturanana di balai desa. Parebut pangadegan sarta ngabademikeun lengkah saterusna dina raraga maluruh dua bangsa. Sabab parebut catur perang carita radalila akhirna sarerea satuju rek nurut kana nasehat Haji Bana. Para saderek sadaya, ayeuna mah kieu atunya perkara Suha jeung Ili nu kungsi nyamah ka Mang Usih urang laporkeun ka wajib.
Nandi sagi jiren te eta urang sorangan kudu milu maluruh ka Bandung. Susuganan menang lacak nu pasti pikeun ngabalikan wajib. Dan ayeuna kudu pasti heula naha rek saha nu imit ka Bandung. Cek kulisi ka sararea. Bakan tenane Pak Iji sampah haji atu ngarapugu, Pak RT usul. Ay pikeun kuring mah tentu ini, tapi kumaha haji? Ayo dong do, ke kuring ge bakal ini, penasaran lah. Hayang neangan si Suha jeung si Ili. Kamana mantuk nantinya nanya kitu ka Bandung? Jawab Haji Bana tegas. Ujung-ujungnya ngupan mah dititah ka Bandung teh. Ya nuhun atuh Pak Haji, tah ieu mah urang ngatur waktuna bae. Nah iraha nu hade? Sabab ari ayeuna mah geus jelas moal bisa kuring kudu laporan ka kacamatan ngarah ieu beja kanyahoan kudu wajib. Polisi nanya deui ka Haji Bana. Kuring moal bisa ayeuna sabab lobahan capagawean di kebon. Paling bisa gengke atuh pageto. Jawab Haji Bana bangun haneuh. Bila teuing pageto mah teu bisi telat, kumamun isukana pas sore. Sangan isukna bisa isuk-isuk maluruh ka Kota Bandung. Oh nya satuju atuh lah. Hayu isukana oge. Geus rempug mah riungan dibubarkeun. Haji Bana balik ka imah narurusuhan rek narengsekeun heula pagaweanana. Sedengkeun kulisi tuluy indit ka kacamatan rek laporan kan wajib. Ngeunaan Ili jeung Suha anu kungsi nganjang ka imah mah usih tea. Sabab hal ieu teh saeutikna bakal namahan informasi geura. Informasi katerangan informasi. Pikeun anu wajib dina raraga maluruh bangsa. Isukna pasosore Haji Bana jeung kulisi nyaeng ka Bandung. Burung ngenong ka aloh Haji Bana. Nyaeta nu aya di babakan Sumedang, kulisi jeung Haji Bana sadia biaya sacukupna. Lantaran bisi kudu terus-terusan nuturkeun dua bangsat, nukeur di paluruh ayeuna. Urang tuna heula kaayaan Haji Bana jeung kulisi desa. Kitu deui mah usih jeung Rojali ayeuna kacaturkeun Ili jeung Suha. Sanggeus hasil maling duit jeung perhiasan duanana langsung muruk ka guha batu nu aya di poncrot pasir. Sadatangna ka eta tempat tuluy milang hasil usahana tetela mun cekil duit hampir 100 ribu sedengkeun perhiasan tina emas hampir 30 gram. Hasil ini orang deh, eh. Aduh, duit loba, emas loba. Nah, jante usaha sabulan ke cukup ke dharma. Bahagia, eh. Untung ya, cek Ili bari marah mai. Untungnya ngeborelak bodas katojoku cahaya lampu dinalilin. Suha gebungah ngungkop kena pakaian paranti di kota. Untungnya lah. Tentalah kudu daik repuh lain anongge. Tapi orang teh ulah kejong-jongan kudu buru-buru nyingkati dia. Sebab lemun matuh di dia bahaya, ya. Bisi kapan ikut tukang lalau kalau manuk eh. Malah muntut capek mah ayeuna keneh urang ka Bandung. Terus manehna disalin ku baju nu parangi ka Bandung. Ieu memang bener kudu ini ayeuna keneh ka kota. Jurek mana naon cicing we di dieu otak-matak cilaka. Boga duit loba ge uhartina mah bisa dibalikeun. Alah di dieu mah mah bisa dipake ngarewan anu denok atuh. Aduh, mending ka Bandung loba duit mah urang senang-senang. Yo. Beres pokoknya malah lain. Sok beresan duit yang pekaran. Asukin kabeh kena kobar. Dipuluh mikiran kacapai yang pokoknya masalah selamat kalah. Sanggis rengse ngintepan barang-barang. Beradua nana lalumpang beli ningalkin guha penyumputan teha. Ili jeng Suha ngajug-jug ka Bandung muru pamonokanu di kota. Poek na puting tematak jadi halangan. Ali sabab dua nana gestuman lumampah dina kaayaan kitu.
mangsa 5 tahun geus cukup pikeun ngagembleng dirina. Pikeun jadi jalma nu kuat jeung gede wawanen sarta tara eleh ku ata-ata. Teu jejerih ku pati, teu sieun ku pae. Gancangna carita Ili jeung Suha geus tarpideuh ka Bandung. Malah mah geus lila paramitra reureuh di tempat pamonokanana. Sanggeus disalin baju kunu bersih jeung rapih, duanana arinit deui rek maruluh imah Sugana sabab keukeuh hayang tepung jeung bisarmi. Kira-kira wanci jam 8 isuk-isuk. Duanana geus anyog kana dituju. Harita keneh Suha nangtung deukeut kios rokok. Pangun melong ka gedong-gedong ngajajar sisi jalan. Nyidik-nyidik susuganan aya bisarmi keur luntang-lantung tapi lebang taya nemongan matak jengkel jeung gregetin. Kumaha lina rek ditanyakeun we ka Unggal Imah teh moal? Sabab moal pugu ari ukur di tempuan we mah bisi manehna tara kaluar deui. Cek Suha bari tuluy ngenyot ugugna haseup mulek kaluhur. Nah tanyakeun ka tukang rokok ari Imah Sugana di mana kitu? Heuna. Sugana geus nyaon lah. Harita keneh Suha ngadeukeutan ka tukang rokok. Tuluy nanyakeun kalayan sopan kabeneran pisan tukang rokok teh nyaon. Mana harita keneh dituduhkeun imahna dituluy. Da memang geus deukeut tidinya mah Suha atohun sanggeus ngeunuhunkeun tuluy nyamperkeun deui ka Ili. Ha, di mana cenah? Tuh coklat nih dari punya batang kal kelengkeng. Itu tuh maya bener tuh bener nanya bugana. Urang tanya gini yuk. Suha bisti sabar. Ike lalau lawaka. Cukru suha di mana? Menolong kudu make siasat eh. Nara hasil nalu ini kumakin. Sebab urang malah bisa kadang hayang tepung. Tapi ayam maksud bertantu. Tak itu. Cek Ili bari ngalungkin kuntung rokona. Panon melong kahiji imah. Nuhari tadi harup ayah sedan hejo. Kerbi lapan ku hiji duda. Rekumari maksud mana ni? Nah, reset tuing ni pira kadang nanya kan? Ari mana? Sok terma ke siasat segala-gala ke kia ha? Mari nepungan si Sarmi, kudu bari ngalah duit. Carana orang nipu sekalian mau tepung deh atu. Yeah, cipu likuitan si Salamat. Sekalian nama terena. Cek Ili bari nunjuk ke kios rokok. Kurang kuitan si ari mana? Loba omong cik mali ari tu ya duitnya ya. Suha tenema deui. Lewas ingit ka kios ni tadi rek mali kuitan si kabeneran aya gancang balik sok didikin ka Ili. Disaya nipul perantaran nak rung jika ker aya nu dipikiran. Bukan manha, pengur kijen meja tulis udah weh. Koprek nu mahalah. Suha mali bukanan ka Ili bari dongko. Petalang teh gutrut Ili nulis kuitansi unina teh kanyahuan ku Suha sabab teu diajak badami heula. Geus ah. Aing urang tanyakeun kana boga imahna bener si Sarmi teh aya di dinya. Tangke mun maneh ditanya ku pribumi bejakeun we. Maneh teh banar pare kitu nya. Mun pribumi nanyakeun maneh kudu nyebut heuh. Tah kitu carana mah. Cek Ili bari ngasupkeun kuitansi kana sapuna. Kar, tina ku mama maksudna, kudu pugu bisi gagal. Dek, rek nipu kan bawa imah, tapi si Sarmi kudu kerewoh. Ili rada ngerongos Suha kerung beki tengarti. Mari mani, apaan urang teh? Rek nipungan si Sarmi, tapi nan make hayang tepung kerewoh. Ah, cekal, tima tak liur mani mo, eh. Suha musab tarana panona melongka Ili. Iya, hayo, eh. Siapa belepis antelmi, eh. Iya. Aina urang tanyakeun heula ka pribumi alias kadunungan si Sarmi. Mun si Sarmi aya, urang teu kudu teruskeun matamu. Urang neangan deui waktu nu alus sabuat si Sarmi eueuh. Mun si Sarmi eueuh, urang tuluykeun matamu deui. Sarta urang nipu kadununganna. Aina mah ulah hayang mateni si Sarmi sabab moal aya untungna. Jeung dibisi, anan teh mabalik ka téh kudu wajib. Sabab di kota mah euy aduh loba polisi, alah sareseuna ge lain bobohongan euy. Alah, kena urusan nalung di kajahatan dia pinter. Urang di kampung atuh kamu cilitik urang bisa burkan itu berkan dia. Jadi ya, bah. Dan urang ngayakin Raja Pati. Kakarak yang ngalengkah dua lengkah bis bunang mantan ini di borgol kuni berwajib. Kena urang kudu nintaktik anyar weh, nu penting mah. Begitu weh. Bikin bulan kun kan jadi kasih karta jengkula warga. Nah, urang siksa sina sangsara gitu si Sarmi teh. Suha antuk nama unut-unutan. Tapi saatnya nama can pati ngarti, tapi kulantaran kurang laluasa kerbadami, kapaksa manehna api-api ngarti.
kok nyarita deui. Aya kieu atuh dilah. Dewek mah can pati ngarti kana maksud maneh teh tapi keur badami kurang leluasa ieu mah dewek rek nyurutkeun we kana kahayang mah. Dan mun diucap-ucapkeun ku maneh pokona mah dewek mah pipiluan we. Rek nuturkeun buntut teh dewek teh kitu. Ah, kitu atuh. Hese teuing. Heula. Pokona mah. Pokona mah heueuhkeun omongan deweknya. Tanya kitu lah. Hati ieu mah. Dia tuh orang hipungan. Dua nana melintas jalan. Kelimu kaimah sugana suka pakarangan. Ili jeng suha pating ketayap bangun ajri. Dengan mungkin sikap mumatak curiga. Pakai giling awak Luis. Atuh mual ayam nyangka yang dua antai bangsa terot. Un dan bulan. Dan. Un dan dan. Cet ili uluk salam. Mangga-mangga badeka sahit eh. Cet pribumi muka benderan sugana. Harita keluar bari ngajing-jing tas dari ini pengantos. Nanti pun ini ticu-ticu. Manawi kawidian mau bari tumah langsung. Cek ini sopan pisan. Rengkuh hormat hayang diandal. Hai-hai. Nah bari naros kinaon. Sugana kerung bari ngetuk. Sungguh itu bumi naden sugana itu. Nya malah kuring sugana teh ayah naon. Manawi bari tumah langsung. Abdi tegaan sungguh ini dia teh laras ayah jenengan bisa. Nih. Upami laras abdi teh pada eka payogian ka anjeunna teh. Cek ini tu oleh sopan. Panon rutret ka kenca jeung ka katuhu. Oh, bisa Sarmi. Bener-bener. Memang aya di dieu ngaran Sarmi, tapi duka wawu duka henteu ka saderek mah sabab can kanyahoan asalna. Jeung deui ayeuna mah keur eueuh tadi teh keur ka pasar. Cek Sugana Daryana. Pun kawidian mah bade diantos. Eta udan lah margi aya prayogi anu karintang pentingna sina pike. Sarta abdi teh parantos ngider kaditu, ngider kadieu. Pokona mah ber kadieu ti kamari ninarian namina Bi Sarmi kitu tah. Nah, teu naon rek ditu dawuhan oge. Kita tuh rek bedakeun ka ibuna. Sabab kuring mah rek ka kantor iteh beurang teuing geure. Sugana gancang asup ka tengah imah. Teu kumsilila geus bijil deui jeung Buwati anu kacidari wasenana aya semah ti kampung Cileuti. Nah iya bu, tamu di Cileutik bari nepungan cenah ka Bi Sarmi. Kulantaran apa rek ka kantor sok teh lah, aku heula bari ngadaguan Sarmi. Mangga mangga, keur urang urus. Sok atuh kana lebet mang. Buwati nagupayan ka Ili jeung Suha. Gancang duanana arasup bari dorongkoan. Gek nariuk dina kursi nu empuk jeung nyod. Sedengkeun Sugana teu loba dicatur sup kana sedan kerung keleser baju tuluy init ka pagaweanana. Thank you.
Saki para wargi sadaya, hari tateh teu buru-buru yang haripan sema. Kalah kalewas ka dapur tapi teu lagi sebalik deui jiga aya nu diteangan. Jeung nu dikawas nu teu pati sebut ka datangan sema teh, bila dilamah gek dieu yang haripan sema pok nyarita. Puntana ka sadayana kuring teh sejatu maros, nah leres bade ka bisareni. Upami leres naha nu ti mana atuh iteh mang teh? Leres juragan abdi teh bade nepangan bisareni sareng abdi teh duaan teh. Nah jamilarian tos dikabari ngider di kota Bandung teh. Bupi kawit masa lembur sareng bisareni wasta abdi pun ieu rerencangan pun suha. Hari kawit mati ciletik sungan. Diwaleh sopan tiwanin cucungah ka urang kota. Oh, jadi kitu memang leres aya di dieu bisareni ti ciletik cenah tapi aing mah nuju ka pasar heula da sok balanya anjing-anjing teh. Keke, bupi sadarek mah pernah naon ka bisareni teh? Bupi nanya leuwih taliti. Aduh aya hubungan naon-naon mah ganung. Kenal leungkul. Kumali sareng ngaperjanjian carogena nyondong masalah sakedik nu bade disawalakeun ieu teh. Bupi ngajenghok leuwas. Ieu kapanasaran dina hatena bet hayang leuwih jero. Nyaho kana maksud dua semahna. Leuwih jero. Hayang leuwih nyaho maksud maka dua semah teh pok nyana deui. Punten atuh kumargi. Singkuring teh dimana-mana asa gaduh kawajiban kamu nalinyakin ka ajaan pagawe. Ubang teu ka abotan mah perangkeun we ka simkuring. Nah naon masalahna? Asa leuwas teuing ge teh. Cek Buati bari patena deg-degan. Ieu sanes nama agan sia abdi teh. Lembur teh dikenal ku masyarakat salaku RT sing bukui pangna dongkap ka dieu ngajajakeun ieu pun suha. Banar pare nu parantos pasohor di Cileuteung. Dupi maksa jalan tujuan badai ngalaraskin pertaris hutang ke hutang sehari harmi. Wargi katungkur carogena kantos nabut artos kayu banar seirna 50 ribu. Eta artos SCF yang memain kartu. Selajengna caroge bisarmi teh ngajanggian badai mayar 2 sasih kisah pertamur. Yang minggu ke kadang ketiga terajan tangan wae. Eta teh maling mah teh ayah beja teh ayah cari cah kita. Atau bujeng-bujeng mayar tepangnya hentu gitu juga kan. Kayaknya aku margi artos teh sebagian tina modal kapaksa. Pun suatu ya baru ngayakin balitungan serengkung bojo, serang bojona. Ini tete maksa teh serengkung bojo. Serang bojona iya, kerencangan teh anuka telah bisa remi. Gitu mana wikawidian ku juragan teh. Itu pokok tujuan nama juragan. Buwati ngakulam. Bari ngolokok hati nengar saruwas ku omongan sem. Lantaran teh disantah sacongo buuk bat ayan wani datang bari jengan. Buati ngerasa penyenah serta asa dibibiran ku bisarmi. Nah leras ya teteh, saderek suha? Buati nanya ka suha. Terus langsung malinya abdi teh itu sering ditambutan artos teh ku carogena. Yang ini sering ngeleor gitu ya. Kepugo lah. Atu bojona sami dari tukang kitu eh resep namut caru mayar sih. Apana-apana berkakota teh di lamurna teh terus daya nomor canceng tak itu kan. Suha ngadak-ngadak caan hati. Dulunya bohong tak ini. Aika nggak bohong macam nak orang mitra menibruh bereh naremongan, aika pikir goreng. Sama bejus keharti maksudnya aja nama. Oh, jadi kitunya. Hari maksud saya rek selajang nak kumaha ieu teh? Yo, gansu bumi agan tu keabotan, gitu gue pun tenang pang bumi pun kadi sarmi. Yang kadi itu aja lagi terang kerja lalakona, pantas emutin. Yang upami tiada sama bakal langkung saya, kamu abdi, serta abdi bakal nganuhun kumpisan kajuragan. Upami juragan kersana galang karena hutang bisarmi. Juragan itu kena sesa-sesa margi kaguan hal kamu motong gaji bisarmi. Kamu bayar hutang kasa derek suha tak itu kan. Cik ili beki wani nyaritana justu asa-asa dulu. Dan kenbuati memangnya babari kapangaruhan ngadak-ngadak hatena panas. Asa dililiran ku bisarmi. Sifat Buwati yang ngabaku ayin ada tandui malik cecub kabisarmu nugus bila digawe gimana kanan. Kekiranan ganti urusan hutang bisarmi mah tapi mana buktina ayat tananan te kuri mau percaya gitu wae atuh mang. Sek Buwati api jeng taliti sebentin hati nama gus kesabar ayin bila tepung jeng bisarmi rek ditanyaku. Oh perkawis-kawis nama iyo ganjeng. Bang apa uni ngaku agan? Ini nyodorkin kwitansi palsu. Kumbuwati ditampanan baranggis diilo tului ngerapuh narik napas jero. Panon melongka ili tului kasuha.
geni hutang si Karta, iya mah saha Karta teh. Semua ni carogena si Sarmi teh aja. Dan manehna teh itu ayah ini teh dah pernah selami di panjara margi jelema para gajul teh atau si jahat itu kan. Malina tuh benten Sarmi di Sarmi besok iya gitu. Cicamat panjang lengan serang cili ini cek itu kan. Malina ayah sarupi deh anu lampu bahaya sok ngayon laki batur gitu. Aduh banyak sian sorangan kan. Cikili halik tekirin-kirin ngomongnya sahina. Bebeakan ngagogoreng bisar nih. Ubuh weh sifat buah tinu buskuhun lenit. Ayu namah lenit eh ayu namah ngaburing kaldei. Ras inget kana kajadian ibu sekali wak. Bukan teh gitu teh sangkanya goreng teh. Ini jahat si Sarmi teh. Nah dari dia mah bager karena ngalampahkan anu jahat tiga gitu. Hehehe. Damane no pinter atuh kan. Ubami di dia ngalakukan kejahatan, tangkos bakal kelengitan apa ya naon teh ke mata pencaharian. Makanin anaknya ke sekolah, tapi ulah babari percantan kan, sehari terang, tukang ini begitu patut, atuh. Ada nepi nujung ada doho, atuh tegan. Hiji waktos, tantos, dimana parantos dipaparin ke percantanan ku agan. Aduh, nah, tiasa-tiasa, atuh, wah, wabuah tiasa ngebongkar bumi, kan. Sadarupi kakayan agan teh tiasa leungit sakadi dikandungkeun angkat begitu teh sakedap kitu muli oge muat cina hulang para mitra sadaya harita teh geus kapangaruhan ku omongan-omongan iri ngomongin racun malah suha milu nimrung sarua ngagogoreng ka Sarmi da maksudna ge hayang ngagubruskeun Sarmi kana jurang katingaraan dilalila pok muati nyarita deui. Tapi ayeuna kumaha maksud sadarek teh? Samun kitu we ganu upami teu kaabotan malah mungkin dibayar we hutangna lah ka ieu pun suha. Ge gaji Sarmi potong ku agan. Kamu rugal kamu agan mah. Sakitu emang kesadar dijegan. Cik Ili mere ketegasan kok ditempas ku suha. Ini kan lah saya mah kitu we bilih mana-mana ros ku mah. Kasih gini we kuitan sini ada mau burung percantan. Kami juga ganti wantun mayar hutangna. Kedah wantun nanti akibat nangke margi upami manehna. Jika sekuah abdi malah masangkan layar, bakal poikin hatena, akhirnya bakal cocorokot kena barang batur. Cecerumat pulang paling kuak pauk, kena barang gunungan, tak itu kahli uang abdi tegan. Cek suha, narita bari jendri uyahan para mitra. Hei, narita di uyahan. Ya, Kak Harti, Kak Harti bisa mengkitu mah. Bubati unit-unitan kop di kenet-nitan si, di ilo rada lila. Kumahagan badai di kumahagan di sisar mite. Cik Ili nanya dulu. Kan si Sarmi mah urusan kuring. Manehna pegawai kuring ngan perkara hutang tentu ku kuring dibayar kabe. Rek dipotong tina gajina. Tapi mun ke tepung bejakeun we ka manehna yen geus dibayar ku kuring kitu nya. Ayeuna kitu we ieu mah. Cik Ili tegas. Keputusanana gagabah pisan. Sabab teu didadasaran ku pamikiran nu sehat kalahkan ngagugu nafsu numar amarah kapangaruhan ku jalma saliwa. Ini semangat Abi Matangkos bakal tumut kena kepala agan. Cek Ili marahmai, hatena surah sabab maksudnya inekan.
Ti harita teu loba omong deui, kop kana kuitansi. Tuluy asup ka jero imah bari jamedud, teu kungsi lila geus balik deui bari mawa duit. Geus niuk sarta langsung ngilang duit sacukupna keur mayar hutang. Ubuh ilih jeung suha meuli garetek hayang geura narima duit ti corona lok-lokan kawas nilapar. Yeuh, tarima ye duit si Sarmi 50.000. Pangagan si katampi ka peda pisan kan. Hatur nuhun ye artos aya kagunganan teh. Aya nu kagunganan nyatana ieu si suha ieu teh. Cek ilih tuluy mikeun duit ka suha jiga nu ieu. Suha ngarti gancang duit ditarima sup disakuan. Punten kan abdi teh bade ngaropetkeun ka ngarepotkeun ka juragan teh sungit teh. Cek ilih sopan saeutik ge teu nyurigakeun malah mapi ka urup pikarunyan. Kenanaon teh ngarepotkeun malah mah. Kuring atos sabab aya anu ngabejakeun. Ngeunaan lalampahan si Sarmi nu ngagoreng patut laku lampahna. Keun ti ayeuna mereka hati-hati bisi barang kuring beak. Bari juragan sing atos-atos lah. Margi seueur pisan hutangna si Sarmi teh. Maling mah ka urang cileutik aya kana 100.000 na hutangna teh. Yang kaya mah dulu ngerabul lagi sadil di pos terangin mah upamin itu percantan mah gelut aja li abdi ya ngiji tah tungguan anal apa lah pasti isu pagi toga yang didatang deh nyangan bisar nih cek kiri bayi kepeta dari tadi kiwani atau buwarti membuati mengungut-ungutan percayakan omongan semah tapi kuring mah malah percaya gitu wae kanon lagi mungkin aya bukti hutangnya yang dilamun gaji si Sarmi. Geus teu aya mah perhitungan anak keur naon moal dibayar ku kuring oge. Ayeuna mah kumaha maksud asa bae? Narekeukeun nungguan si Sarmi atawa moal? Cek Buwati juga geus teu betah ka jeung sema sabab asa kagaduh. Abi ni ngarepotkeun sim ka juragan. Sarta bini janten gangguan sim upami teu ka botong mah bade wangsul ayeuna. Mun upami kawidian sim margi tujuan utami parantos ka hotel sudah hutang Sarmi tos ditanggal walah ku juragan. Cek ili ataupun dan memang geus hayang geura balik sama duit geus meunang. Oh, sini kitu bae tugas nu maksa teh. Nyabaraha tuh ayeuna makeun si Sarmi mah urang ngecepikeun ku kuring ka si Sarmi mah. Atuh nyuhun dan permios atuh. Lili nangkung kuring nyolongkrong ngajak sasalama. Daku buat ini campanan sanggis karapti leos ili balik. Dituturkeun ku suha nu hatena surak bakat kubung. Memang para mitra kerbina kaya mencerang bentang terang pikin ili jeng suha. Kaditu hasil, kaditu hasil. Sangge semah namulang Buwati asup ka kamarna. Kerina geus mijil sarta muruk ka dapur tapi kasampakan ayah Yati wungku. Kerumah sapatu bari bau. Yati, kemana si Sarmi? Pilah ku ayah kia canat nanti pasar. Yang dina naonan ngumah sapatu ku sorangan. Bawa deui kitu. Cek Buwati bari melong ke anaknya meharita bau boga kakukur. Sepatu Yati kalotor tidak sekamari hujanan. Ini pada ke sekolah kasihanan tuh yang sepatu tuh yang bersih. Bibi hilapun, cuma membahkan sepatu Yati tadi enying-enying. Cena bari ngerere. Tungkul dari bari ngucurkan sepatu ke naredem. Ini tidak ya, pagarian si Sarmi geus ramijud deuk urus ya. Budak hiji nepi ka teu kaurus, rek sekolah nepi ka urus sepatu nu bersih. Bener omongan kisah mah teh kini si Sarmi memang kurang ajar. Geus Yati, teu kudu ka sekolah apa ieu mah? Baturan ibu di imah. Yati colokok dengar kieu. Jadi ngarasa heran ngadengi ieu gagalan nang ka Sarmi. Sedangkeun bi Sarmi nurutkeun barudak nu tilu mah kacida rajin. Sing rajeng jujur pi karasepeun. Tapi ku indungna ayeuna digelengan bari jeung katerot bangun geus. Aya naon Bu Margi? Nyusulan bi Sarmi. Tapi pilihan Yati mah, budaknya tekudu nyaho kena urusan korot balina oge. Diajar sing bener, sekolah sing jujur, ngapalkan sing rajin. Sebab sakedeng dia bakal ujian. Hidup kudu lulus, sebab kudu neruskan. Ke SMP, jika lancik-lancik hidup. Cing sekolah, kena barang oge. Yati dengan ulang bingung ngadengnya omongan ilung. Anu papa belit tadi nyerek sekolah, ainan itah ilit ke sekolah. Tungtungna Yati naleos indit horea ngadengikeun omongan indungna mutu pupuguh ngadon-ngadon amak-amak ngadon amak-amak di lawang pakarangan Yati tepung jeung Bi Sarmi nu kacara balik di pasar rebo kumabawaan rengkiren heula ngarasa heran nempo Yati ngejamedud bae leumpang ngagedig bari jeung lengo Yati bade ka mana
Masa kalau tinggal anak buku, sarang dengan masa patu deh. Cik bisa remi bari netu sekarang. Di ibu nyusulan kan laki sarang ke bibi. Cik yati bari ngaran. Har, napa dah nyawan, leng? Bisa remi olohok dengar kiyo. Bukan lagi terang bu bibi, nama sepatu yati tengah pinke. Yati pada sekolah, tengah sepatu nombor V. Har, apa ni gak tempat, leng? Bibi terus bisa diatur, ayah nombor V. Karena tuh bisa diakun ku bibi mah. Ya tina ulang. Manehna rumah sateuneangan hudat tempat tempatna. Malah kana kotor-kotor urut kamari. Padahal sapatu teh lain sarampasan aya kana nimana. Ayeuna teh ka mana, Neng? Ada ulah amang teu pupuhna. Ku kabi ah ibunya di Bandung ya tina alim nya sian Bandung. Sapuh masalah si Bandung, Neng, nami mah papahan panginten. Ya orang kebunyi deh jeng bibi, ulah kemana-mana, bilih apa yang silam. Bisa rami bani laling kahlalaunan suka pakaran. Yati ngagubu sabab nurut pisan kebisa rami, daka ini namah tepati atet. Baranggok kalawan dapur buwati, bisna badega nulak cangkeng bunyit-bunyit panon bolotot. Untuk kekerot tidak usin ngiluburi, kubisa rami juga nuhayang rekam kebisa rami. Tunggu agan kasihanan dalam nyakin lagi. Bila itu nasi urut pisang di jalani. Abun ngeri ngauk basih di warna juragan. Kepat sekedah hidar. Bagi menuju ke ayah barang, ya agan. Disarmi langsung sasadu. Sebab rumah sekapas sarmi datu ini ke kawas biasa. Belum sih ya. Di pasar malu aja lemak. Bisa kudu obat baca, pari noge. Itulah balanyaan, terus beresan. Pakaian mana? Berarti ngalewas kapelah ini. Terus buk minak kors di balik jamat trot bayi. Ubu bisarmi meninggah ulang di tetep kuyati. Sarwaruwasir. Manihna para mitra ngerasa kaget. Beti gugur ke angin ujug-ujug dicarekan ke dunia. Hah? Sama kesalahan angin ujug-ujug di angin ke dunia. Cekati bisarmi bari awak nanggala petai brak beku bari nina babawahan. Wakos musyair para mitra sadaya. Lai tadi wehila para wargi sajias nyambung anu jadi wana yang ekat sepanon diling. Sarangkas ayah weh gogoda te para wargi sadaya tapi sarmi kumaha teras na iya dongin. Maha leras di sarmi hari kata dikomong kuni jadi dunungan anak. Hanga para wargi antosarnya ini. Mulai daya sapara kansa mengatur kumuhun. Kasih mereka undang mudah-mudahan acara yukisan gemakin kalau para wargi. Mengaturkan rebunuhun laksa ketika binahan, nanya para mitra sadaya sarang kirang tono. Lilu jengkan kumbay sadaika sadayana, nang jaya sarang kiriksa beli amitan, bangga lilu jengkan tun permios.